Aduh, ya aing euy lalakuan nepi ka kieu euy buah heueuh panyakit tina matanya. Aduh, aing cilaka ieu aing kumaha gagawe lamun heueuh kieu. Aing jadi teu awas sih. Lain dari tempuan si Karsum teh itu terek ka mana angkohanana cenah nya. Awas kieu ari Tuh, ari ih. Ih, kumaha ieu teh jadi. Di kawas nu linglung si Karsum mah sih. Ya Allah, ya Rabbi Gusti. Jom. Hah? Kenying kan? Gaya euy di kacamata euy nah lain ditempokeun jiga nu linglung ka mana deh rek ka urang. Tong jeung seurikeun, tong jeung seurikeun. Lain jeung seurikeun. Urang teh hayang ari kawas batur mah gaya make kacamata. Itu hayang ah gaya we kawas batur ngan ieu urang euy. Jadi asa deng nalangsa Kang euy. Nalangsana kumaha? Heuh jadi poek we poek ieu teh tetempoan. Heeh. Lah mah nya. Ih, urang Kang Gusti tadi isuk-isuk mimitina mah. Mimitina. Heeh, leumpang ge asa da poek bae. Sugan seubeuh ting sare. Lah tuh manggung ti mana? Si kurang rek dietes. Ieu sabaraha ieu? Teu nyaho puguh itu kaciri 5 kitu. 5 kira mah teh. Sing kurang rek dicek deui ieu. Aing Kang. Tah ieu duit sabaraha ieu? Tah eta mah 1000. Hah? 10. 10.000. Tapi kana duit mah normalnya. Ieu sabaraha ieu? 2000 eta mah. Ih, nah ari kana ramo teh kadeuleu kana duit kadeuleu. Urang atuh sugan ka ieu ka. Lain cicing urang ieu jadi parwe kieu kunaon? Tambahan, tambahan. Teu boga duit, teu boga duit. Ka dokter mata. Teu boga duit, urang hariwangna keur kahareupna ieu lamun urang mata urang kieu. Dari dipariksa wungkul mah moal make duit ieu heula. Engke lamun rek di bersihan rek di eta ya, Kang mimitina teh isuk-isuk. Udang sare. Heeh, urang hayang ulin cing teh mah rek ngagaya cing teh. Udang sare langsung make kacamata. Heeh. Nah, cek aing teh jadi pararoe kieu kahirupan cing teh. Hayang cager deui. Ah, teu bet hayang. Hah? Hayang. Moal ka dokter moal. Moal eueuh duit. Ka khusus ka dokter mata. Moal. Moal ka THT. Sieun ongkoh ka Pak dokter mata mah? Heeh, da ari ka dokter mata mun nyeri mata sok mata nu dicolok, nah, disuntik. Lah sok ngaheureuyan. Kana kurang mun ditamaan. Arek hayang Kang euy. Hayang, hayang cager. Hayang. Hayang euy. Sok nangtung sing bener hayang eta mah. Tah sing ajeg nangtung kurang ditamaan. Tapi aduh. Teu kadeuleu da nya. Aya nya urang heuh cicing. Kurang di parancahan heula. Bismillahirrahmanirrahim. Cicingnya sing tenangnya. Arek di ala nu mangtak ngahalangan panon. Nya awas. Awas. Sut tuh. Wah, oh, cager euy. Cager. Dulu itu Gunung Batu kaciri nu di Gunung Gembok. Atuh dah atuh mantek. Tina naon sih Kang? Tina kacamata hideung. Tuh, urang teh kadeuleu, Cum. Tuh, oh iya, urang teh kadeuleu heueuh ku ieu Oh, mah. pengaruh ieu nya. Pengaruh ieu. Mantap bakteri teh dina ieu ieu. Jual itu, beli atuh, beli. Juang juang Beli, duitna juang di urang di imah juang duitan anak di situ.